Katanya. Yadifu naha wa yabkunal khabar wa badain walau kasiran zashtah wa yadifuna aja ngabuang itu para ulama ha kana lapad kana jeung isimna. Ha kana lapad kana jeung isimna. Wa yabguna jeung netepkeun itu ulama al khabaro kana khabar. Wa badain jeung ari ngabuang kana jeung isimna dina sabada lapadin gitu. Dekan deui kada panjang. Wa badain jeung ari ngabuang lapad kana jeung isimna sabada lapadin walau jeung lapad law arek make in syartiyana teu naon. Jadi badain ngabuang kana jeung isimna dina sabada in syartiyah bisa. Walau jeung dina sabada law syartiyah. Kasiron bari anu loba. Kasiron bari anu loba. Za eta ari ieu hadfu atawa yahdifu isyahara eta anu narima masyhur itu za. Isyahara eta anu narima masyhur itu za. Qabadaan tawidu ma'an hartukib kamis li'am ma'an taba ron faktarib. Wa tawidu ma jeung ari ngagantianana lapad ma anha tina itu lapad kana. Anha tina itu lapad kana urtukib eta dilakonan itu takwid badaan dina sabadaan masdariyah. Badaan dina sabadaan masdariyah. Kami seliam ma'an tabarun faktarib seperti lapad ama anta baron faktarib. Amma anta yen lamun bukti anjeun yen lamun bukti anjeun baron eta anu gawe hade faktarib maka kudu gawe deheus anjeun. Faktarib maka kudu gawe deheus anjeun. Min mudhari'in lika lamun jazim tuhzafu nun wa wahad kuman tuzim. Watu dapu tadinya ala. Watu dapu jeung dibuang. Watu dapu jeung dibuang naon nun.
min mudhari'in tina fi'il mudhari likana milik lapad kana munjazim anu narima jazam itu lapad kana wa jeung ari itu hasbu hasbun eta teh ngabuang hasbuma eta ngabuangna perkara hasbuma eta ngabuangna perkara ulah didopatin bisa gak hasbun eta teh ngabuang jadi mana ieu mana pi hasbun eta ngabuang matuzima anu henteu dimestikeun itu hasbu. Matuzim anu henteu dimestikeun itu hasbu tegasna wenang. Henteu mesti berarti menang. Ya. Matuzim anu henteu dimestikeun itu hasbu. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene ngajelaskeun kan lapad kana tapi ieu lapad kanana bab terakhir. Biasa bab terakhir mah bab naon? Ngabuang. Nah, berarti ieu bab naon? Ngabuang. Geus beres dijieun, geus beres diabuskeun kakara di kumaha? Saya dibuang gitu. Nah, ieu bab ngabuang ya, berarti ngabuang lapad naon? Lapad kana nya. Wa yahdifu jeung ngabuang para ulama hak kana jeung isimna. Cek ulama meunang lapad kana jeung isimna dibuang. Di mana-mana kana jeung isimna dibuang berarti nyesa naonna? Ya khobarna atuh. Pon kana isim jeung khobar kanana dibuang. Isimna dibuang. Berarti sasa naon? Khobar kana berarti tinggal khobar kanana wungkul. Terus kumaha gambaranana? Tuh kahareupan geus dicaritakeun. Wa yabgunal khobar. Tuh nya. Jeung netepkeun ulama kana naonna? Kana khobarna. Isimna dibuang, kanana dibuang anu aya khobarna. Wa ba'dain jeung uang abi minta uang. Dina sabada laparin kaum. Badain dina sabadain syartiyah. Nah, di mana-mana kana aya sabadain syartiyah, maka dibuangna lapad kana jeung isimna ieu masyhur. Kata kareupna aya. Katsirun zash tahar ta ieu dibuang kana jeung isimna hukumna masyhur. Atawa si kanana aya sabada lau syartiyah. Berarti lamun aya kieu berarti lamun syartiyah. In kana. In kanana dikumaha? Dibuang jeung isimna anu nyasa khobarna. Atawa lau kana launa dibuang, kanana dibuang, isimna dibuang anu nyasa khobarna. Urang contoh. Tinggal di kana sarana. Tudapu dibuang naon kana lapan kana ma ismiha sarta isimna kana dibuang jeung isimna waya boko khobaruha jeung nyasa khobarna tetep khobarna kasiron ba'dain kasiron kalayan loba teh di dia loba terjadina jadi loba pisan terjadina khobarna aya tapi kanana jeung isimna dikumaha dibuang. Sabadain aya sabadain ina dibuang henteu launa dibuang henteu anu dibuang khobar jeung isimna. Nah ieu teh hukumna kasir teh loba terjadina kumaha lamun teu dibuang bisa ya bisa ngan peda hukumna qalil saeutik lain sad engke bakal aya sad bakal aya kasir bakal aya qalil sad mah eta mah anu
nabrakan aturan tah gitu ngaranna sahad. Ieu mah bisa terjadi duanana nya karena ditetepkeun jeung isimna dicaritakeun bisa dibuang bisa gitu ngan peda dibuang jeung ditetepkeunana aya loba aya seeutik gitu. Lamun terjadina loba dibuangna berarti kasir. Loba dibuangna. Ketika henteu dibuang berarti hukumna halil berarti. Mata teu dieu bahasana kasiron dasyahar itu hukumna loba dibuang. Nah, mana contohna? Contohna aya dina bet. Qad qila ma qila in sidqun wa in idban. Arbasid deh. Mustaf'ilun fa'ilun. Mustaf'ilun fa'ilun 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 mustaf'ilun fa'ilun. Bagus kan? Bagus kan? Qad qila ma qila in sidqan wa in kadhiban fama tidharuka min qawli idza qila qad qila ma qila in sidqan wa in kadhiban fama tidharuka min qawli idza qila. Mangga barang sareng sadayana. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun terus ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Bahar basi teh mustaf'ilun fa'ilun genep kali kapat kali. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun gitu kan beda ieu lagamna dua naon babet karangan mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Taiya lagam asli. Jadi lagam asli ditulak lagam asli teh. Ke bakal aya naon? Ke bakal aya lagam far'i. Lagam far'i teh lagam cabang tapi anu masuk kana eta mah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fil lana dzambana wa wasi'al karami. Nah, itu ya Rabbi bil bahar basit. Nah, geus pegatan lah. Qad qila nyatana dicaritakeun naon ma perkara kila anu dicaritakeun itu mah
In sidqon namun bukti itu ma eta anu bener. Wa in kadziban jeung lamun bukti itu ma eta anu bohong. Pama eta naon i'tidzaruka ari sasaduna anjeun min qaulin tina hiji omongan. Idza qila di mana-mana dicaritakeun itu emat. Idza qila di mana-mana dicaritakeun itu emat. Mana takdirna? Takdirna tingali kana sarana di handapna aya. At-takdiru in kana al-maqul sidqan wa in kana al-maqul kadziban. Aya kan? Ini kan aya dua tadi ya. Tah eta teh kana na dibuang, jeung isimna dibuang. Mana kanana? Ieu lamun ditakdirkeun ieu. In kana al-maqul maqul teh anu dicaritakeun atawa lamun tadi mah makna. Makila. Makila teh pan perkara anu dicaritakeun. Ari makila teh kan eta teh kila teh naibul fa'il. Fi'il jeung naibul fa'il. Fi'il jeung naibul fa'il itu samaratabat jeung isim maf'ul. Matak ieu bahasana al-maqul. Maqul teh isim naon? Isim maf'ul. Akur teu ayeuna. Manusru jeung mansurun. Sama. Ma perkara anu seru anu ditulungan. Al-mansuru sama. Maduriba jeung madrubun sama. Maduriba anu diteungeul, maduriba perkara duriba anu diteungeul itu madrubun oge anu diteungeul. Tah maka ieu dina domirna are kana al-maqulu pek bisa, are kana makila oge heg teu naon. Penting ieu contona nyata di mana-mana kana aya sabadain maka kana itu bisa dibuang jeung isimna matak dina betna dikumaha dibuang kana jeung isimna in sidqon tu kana dibuang isimna dibuang lain kadibantu kana dibuang isimna oge dibuang itu lamun aya sabadain syaratiyah ya yes. Wa badalau aya deui sabadalau pan tadi duanya hiji sabadain syartiyah dua sabadalau syartiyah tinggal lainna nyantoan anu aya sabadalau syartiyah kakaulika itini bidabatin walau himaron iti kudu ngadatangkeun anjeun ka kuring bidabatin kana tutumpakan dabah teh tutumpakan sakur-sakur anu ditumpakan eta ngaranna dabah. Sapedah dabah. Terus ayeuna lamun ayeuna nya motor dabah, vario dabah, mio dabah, nmax dabah, akur dabah. Ngan baheula mah kana sato dabah. Kuda dabah, himar dabah, onta oge naon dabah kitu. Sakur-sakur anu ditumpakan dabah. Datangkeun ku anjeun ka kuring kana tutumpakan walau himaron sok sanajan naon himar. Himar teh kaledai. Anu sok ditumpakan ngan peda himar mah ditumpakanana ditumpakan anu hina. Lamun ayeuna mah bektu. Apa bektu? Motor bektu. Bebek baheula. Nah, itu ngaranna anu baheula mah himar. Atawa tu sapeda lamun ayeuna mah. Tapi sapeda Jawa anu hina sepedana. Ya. Himar teh kitu, ya. Himar teh lempang mah lempang tapi teu bisa naon. Teu bisa cepet. Kitu beda jeung kuda. Kuda mah naon? Cepat naonna lompat langsung digebuk teh langsung cepet. Tah lamun himar mah kawas naon kawas onta gitu itu naon himar. Walau himaron sok sanajan naon himar atawa kaledai. Tah ieu aya lau ka hareupna aya lapad himaron berarti aya kana anu dikumaha dibuang jeung isimna kumaha takdirna
Walau kana al-mati bi haimaron. Walau kana jeung sok sanajan kabuktian non al-mati bi anu didatangkeunana non bihi itu al haimaron eta himar atawa keledai. Geus beres tah dicontohan buanana. Jadi simpulna cek ulama itu bisa ngabuang kana jeung isimna asal lamun aya sabadain syartiyah jeung lau syartiyah bahkan eta hukumna kasir teh loba terjadina. Geus beres. Beres. Wa bada'an tawidu man hartukib kamis di amma anta barun faktarib. Wa tawidu ma jeung ari ngagantianana lapad ma anha tina lapad kana. Ya lapad kana digantian ku lapad ma. Ya, balikan deui. Lapad kana digantian ku lapad ma. Cek di dieu urut tukib eta dilakonan. Dilakonan teh bisa lapad kana digantian ku lapad ma. Tapi badaan kudu aya sabada an masdariyah. Nah, kudu aya sabadaan masdariyah. Nu kumaha an masdariyah? An masdariyah teh lamun dina jurumiyah mah aya amil nawasib aya lapad naon? An eta ngaranna an masdariyah. Ketika aya an masdariyah berarti bisa ditakwil ku masdar. Sinaona teh si isimna engke. Matak di ngaranan an masdariyah bisa ditawil ku masdar. Antad deriba Zaidan yen nenggel anjeun Zaidan kaki Zaid bisa ditawil ku masdar bisa. Derbuka Zaidan nenggel anjeun kaki Zaid. Matak la fiil itu bisa tarkibna dijadikeun fa'il asal kudu katerapan ku an masdariyah. Kitu bisa dijadikeun maf'ul bih bisa isi fiil asal kudu katerapan ku an masdariyah. Sabab engke ketika dijadikeun fa'il bisa ditawil ku isim. Nya tadi ganti ku naon? Ku masdar. Gitu. Anggeus balikan ka dieu. Jadi ieu lapad kana itu bisa digantian ku naon? Ku ma, tapi syarat kudu aya sabadaan masdariyah. Tawa tingali kana sarana. Dakaro nyalitakeun saha al-musannifu fi hadzal baiti dina ieu bait. Annakana nyanyana lapad kana tudapu eta dibuang lapad kana badaan al-masdariyah. Tuh sabadaan masdariyah buang takanana. Geus kitu wa yu'awidu anha jeung digantian lapad kana kula digantian lapad kana ku wa yu'awidu anhama wa yu'awidu jeung ngagantian anha tina lapad kana naon mah lapad kana talap naon mah lapad ma. Jadi kana dibuang gantian ku lapad ma. Wa yabqu ismuha wa khabaruha. Wa yabqu jeung nyasa naon ismuha isimna itu kana wa khabaruha jeung khabar. Nah, berarti aya isim kana jeung khabar kana. Mana kana pan dibuang? Digantikeun kana lapad ma. Nah. Nahu amma anta baron faktarib. Amma anta yen bukti anjeun yen lamun bukti anjeun baron. Eta anu gawe hade faktarib maka kudu gawe deus anjeun. Gawe deus teh nyaeta ngadeuketan. Ngadeusan. Wal aslu asana kieu. Ang kunta baron faktarib. Tah asana kieu. Ang kunta baron faktarib. Aya lapad kana? Aya sabadaan masdariyah. Berarti bisa kanana digentikeun kana lapad ma? Bisa. Nah, coba gentikeun lapad kanana kana lapad ma jadi kumaha? Nah, jadi an ma anta isimna ayakeun ngan isimna mun pasilkeun sabab si kanana dikumaha dibuang. An ma anta baron. Nah, harupna itu
Faudhifa kana dibuang lapad kanana. Fanfasola adomiru amuttasil biha wa huwa tak tuluy sitana domir munfasilkeun. Fasoro anta baron. Nah. Geus kitu summa atabima gantian ku lapad ma kana anu dibuangna iwadon an kana gaganti tina lapad gana fasoro maka jadi an tak talapad ma teh gaganti tina lapad naon berarti kana na tadi teh ya. Geus kitu kumaha summa udgima anon tuloy diidgomkeun naon anon fil mim dina mim si mimna si nuna babeskeun kana naon kana mim jadi kumaha jadi amma ya jadi amma teh asalna an ma asalna teh asoro maka jadi amma antabar jadi begitu ada deh. Jadi amma anta baron teh asana an kunta baron. Nges beres ieu masa kitu. Jadi balikan deui. Iya lapad kana itu bisa digantian ku lapad ma tapi syaratna kudu aya sabadaan masdariyah. Yes, beres. Jadi wa min mudhari'in kana munjazim. Tudzafu nunun wa huwa hadzfun ma musim. Wa tudzafu nunun, wa tudzafu jeung dibuang naon nunun, nun. Si nun osok dibuang tina naon min mudhari'in likana tina fi'il mudhari' lapad kana. Coba lapad kana fi'il mudhari'na naon? Kana yaku tuluy munjazim anu jazim tapi fi'il mudhari'na jadi kumaha? Yakun. Hes. Cek di dia osok dibuang nun tina fi'il mudhari' lapad kana. Aya teu nunan di lapad yakun? Aya. Coba buang nun jadi kumaha? Jadi yakut. Tah yakut teh fi'il mudhari. Tina lafad naon? Lafad kana kan peda di kumaha? Anuna dibuang. Tapi syarat fi'il mudhari'na mun jazim kudu tingkah naon? Jazim. Tingkah rupa bisa teu? Bisa. Tingkah nasab teh bisa. Ieu kudu tingkah naon? Kudu tingkah jazim lika namun jazim. Kan wa hadpun matuzim eta ngabuang anu henteu dimistikeun kitu. Kulantaran teu misti bisa ditetepkeun. Ya bisa. Sabab ceuk dia wa hadpun matuzim atawa tinggal di nasarana aya. Idza juzima al-fi'lul mudhari' min kana di mana-mana dijazmkeun fi'il mudhari' tan lafadz kana kila lam yakun wala sulu yakunu fawadifat fahada fa ajazimu adomata si jazimna ngebuang kana dhamma alati ala nun fataqwa sakinah ini tulitiku sakinah ini madina sorof lah al wawu wan nun wadifa al wawu tulitiku sakinah fa soro al abdu lam yakun geus lam yakun tah wal qiyasu yaqtadi anna la yutafu minhu ba'da dzalika sunna lakin lahum hadzafu anun ba'da dzalika takhfifan lika suratul istimali menang dibuang si nunna naon ilatna lika suratul istimali sabab loba dipakena jadi loba dipakena teh loba dipakena tapi lapad kana wungkul teu meunang salian teu lapad kana misalna ayeuna fi'il mudhari' tana fi'il madi tungtungna aya nunan. Fi'il mudhari'na engke otomatis tungtungna aya nunan. Dijazmkeun itu enggak boleh. Ieu khususna lapad naon? Lapad kana. Sare teh lapad kana teu meunang. Gitu. Faqalu lam yaku tuh maka ngucap para ulama lam yaku jadi lapad lam yaku talam yaku teh nyata henteu kabuktian ka mana anuna dibuang. Menang dibuang? Menang lika suratul istimali. Atawa cek alfiana ieu wa min mudharin nikana muntajim tadafu nunun wa hadfun ma tuzim wa hadfun jajun tuh karuna aya eta ngabuangna henteu mesti dibuangna teh mesti kulantaran teu mesti dibuangna bisa ditetepkeun bisa lamun ditetepkeun di kumaha
lam yakun. Gitu lah mun ditetapkan. Berarti bisa lam yakun, bisa lam yakun. Bawa mata bisi bawa ya man tabiyawan hadanu la tudapu min fala taqul lam yakun rajulu kaiman. Wajah jadalika Yunus. Jeung bisa cenah dikumaha dibuang wa qad qila syadan lam yakul ladzina kafaru meunang cenah kieu dikumaha dibuang lam yakul ladzina kafaru mana anu nanya pancik di dieu kumaha meunang dikumaha dibuangna kumaha meunang ditetepkeun meunang lam yakuni lamun dikumahakeun ditetepkeun lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Atau ayat itu kakoli sallallahu alaihi wasallam di Umar radhiyallahu fi ibn Syad in yakunhu fala tusallitu alaihi wa illa yakunhu wala khaira laka fi qaslihi wala yajuju hadbun nun fala taqulu ieu mah teu meunang dibuang nunanya fala taqulu in yakunhu wa illa yakunhu wa in kana ghayra dhamir mutasya jajaa hadfu wal isbat ngawu lam yaku aliar deui euy. Temenang teh lamun kumaha? Lamun domir mutasi eta. Kan ieu domir naon? Bermutasi nya. Nah, lamun lain domir mutasi maka menang dibuang, menang isbat nahu lam yakun zaidun qaiman wa lam yaku zaidun qa'iman. Karena domir deui itu nya gitu. Ye ikhtilaf di dieu nya, ikhtilaf teh nya ikhtilaf ulama saha, ulama nuhat, ulama nahwu. Jadi intina di mana-mana aya lapad fi'il mudhari lapad kana dibuang nuna maka itu hukumna kumaha? Nah, hukumna menang, namun tema manggihan urang. Bakal lain manggihan deui sok loba terjadina. Dina kitab sok loba, dina syariat Qur'an oge sok kumaha? Sok loba sok aya dina syariat. Faslun fima wala tawain al musyabbahati bilai sanggeus beres eta lapad kana jeung aturanana jeung nepikeun ngabuangna. Itulah barang betna.